kejadian mimitinya kejadian teh pas urang jeung adik urang teh ulin ka imah si Putri. Imah si Putri teh lah rada deket lah jeung sakolahan urang paling 15 menit lah nepi nya. Kan ka imah si Putri teh urang teh leumpang nya tiluan teh. Tah, teh ka imah si Putri teh ngalewatan ka kuburan. Tah di kuburan teh urang teh kalaka seserian eta teh pas jam 12 pas poe Jumatan pisan lah. Urang seserian. Soalna urang lalajo video nu lucu lah urang cakak-cakakan ya. Ai si Opi jeung si Putri mah cicing wae nya. Teu ngomong-ngomong. Terus urang teh meureun dicarekan. Maneh teh tong gandeng ieu teh kuburan. Oh heueuh, siap. Urang cicing. Tah, nepi lah ka imah si Putri. Nya ulin we kitu nya, balik-balik jam 4. Urang teh balik dipapageun ku si ayah. Di imah mah nya biasa wae pas peutingna. Pas peutingna teh urang sare teh biasana kan keur sakola keneh mah jam 8-an lah. Jam 8 geus sare. Hudang-hudang jam 11 peuting ting jam 12. Mana lah urang teh hudang dah hayang ngompol. Hudang urang teh. Da sarena teh masih duaan lah jeung si Opi can misah nya, can misah. Urang teh hudang jam 12 teh ting jam 11. Nempo di lomari teh aya awewe lah keur diuk nya. Keur diuk we siga ucang angge kitu. Meureun pikir urang da urang keur lulungu meureunnya jadi meureun nempo teh ka mana wae meureun anggeus. Urang teu ngahiraukeun eta, urang teh kacai we langsung ngompolnya. Geus dicai teh urang teh ka kamar deui da rek sare deui heuh. Tah sugan teh urang mah geus ngaleungit nu kitu teh. Efek masih aya. Oh meureun teuing naon urang teh teu dihiraukan lah nu kitu mah. Geus urang teh sare terus teh urang teh hudang deui. Ka hudang teh urang teh ceurik da soalna urang ngimpi aya lalaki, aya bapak-bapak lah lalaki minta duit ke urang. Maneh minta duit, urang minta duit ka maneh. Urang teh ngajawab tinu mimpi urang teh urang teu boga duit. Aya ge 10. Mung maneh teh nyebut mung. Oh cenah man ka ditu maneh indit. Urang awas we mun balik deui maneh kayak dipaehan. Nya urang teh sieun nya langsung we hudang teh bari ceurik-ceurik. Terus teh urang hudang dengan HP urang teh ningali jam. Oh, peuting keneh. Urang teh terus ngadengkeun musik lah sare deui. Tah, pas rek sare deui urang teh nempo aya sosok ngebodas ngapung deket jendela. Siga nu lol kitu di deket jendela teh lol gitu nempo. Yang di luar oge di luar imah urang deket kamar urang loba anjing babaungan. Apaan cenah mun aya anjing babaungan teh kitu nya meureun nu kitu nempo nu kitu nya. Urang teh nempo nu bodasan teh lol gitu siga budak leutik nu kasieunan gitu lah. Di sisi lain deket lomari gigireunan deui aya sosok lalaki pendek lah. Bunga teh jabri gitu nempo ka urang. Panonna teh beureum, manehna teh seuri lebar. Untuna teh nyungcung gitu nya, runyah renyok gitu. Urang nempo di dinya urang deg teu bisa nanaon lah. Cicing membisu kitu nya. Cicing we kitu siga nu leuwas gitu. Siga nu naon gitu. Urang babacaan, di dinya urang beureumkeun panon lah. Babacaan teh teu bisa. Ngapakeun ayat kursi. Trikulo ge poho eta di dinya poho. Moal urang beureum ge kala kaasup teh si pikiran si sosok eta teh seseurian kitu nya siga nu ngapuaskeun urang teu apal babacaan lah. Urang teh nya cicing we nya astagfirullah gitu. Terus teh geus radalilaan lah, kemudian pikir urang geus ngaleungit nya. Urang teh buka panon deui ngawanikeun. Buka panon, efek masih aya maneh teh nangtung. Nangtung we kieu nangtung bari nangtung teh kan kieu maneh teh unggal urang nempo maneh teh langsung kieu langsung seuri. Urang di dinya nah sih mung indit-indit. Ieu urang sare geus bergadang sare-sare lah sabaraha jam lah. 3 jam. Urang hudang teh jam 1 asa ting jam 2. Urang di dinya teh sare-sare. Pikirkeun eta serasa waktu teh asa gila teh. Di dinya urang cicing bae nya. Teu gerak. Eta si Opi nu sare jeung urang gigireun. Urang ditajong ge teu hudang-hudang. Kala kapuleus we manehna. Da urang ieu aya sosok kitu nu keur nangtung nempokeun seuri. Siga nu rek ngajak ngomong gitu meureun. Tah pas jam 4 subuh lah
aya nu ngaji lah di ditu rek adana sakedeungna subuh urang ngawanikeun ngahulungkeun lampu urang dihulungkeun lampu bet lampu dihulungkeun terus urang teh lompat ka kamar si mama bebeja mah di kamar aya jurig keburu tingali aya jurig si mama hudang ka kamar urang ngana ada eueuh cenah sok ngabohong we teh geus moal aya nu kitu mah ih bener mah si Opi nu didinya sare naon sih aya naon ieu ih karek ge subuh geus diurungkeun lampu aya jurig pi maneh mah cenah geus lah sare deui buru terus urang teh nya meni anu percaya sih ka urang di sakolahan urang teh bebeja lah ka babaturan deukeut nya urang teh nempo nu kieu nempo anu lalaki lah anu jabri gitu seuri ka urang anu percaya urang bebeja ka si Aki soalna Aki urang bisa nempo nu kitu teh bebeja ki opa ningali kieu terus si Aki teh dicampat tarang opanya cenah bener kunaon neng dituturkeun cenah soalna neng gandeng di kuburanna batur-batur ke sare neng gandeng jadi asa ka usik lah nya opa nya apa da mimiti neng cenah neng uwih oge geus dituturkeun neng ka mana we geus dituturkeun urang jadinya berarti urang ka mana teh dituturkeun ya urang teu nyangka jeung menta duit kunaon menta duit nama soalna keur baretona ku keluargana teh diuruskeun pas manehna maot teh diuruskeun pisan jadi meureun menta duit ka neng teh meureun hayang dietaan meureunan terus si Aki teh geus da mau datang deui han saukur hayang eta unggul ngaheureuyan lah da si Aki teh geus dieta lah geus mau datang deui didinya geus untung aya nu percaya tah didinya si mama si ayah si kakak si Opi percaya ke urang berarti urang teu bohong urang nempo eta langsung. Kalau sosoknya berarti kan ada 3 orang ya? Iya. 3 sosok. 3. Jadi yang hitam, terus yang di luar jendela mungkin, sama yang di atas kemarin. Bukan di luar jendela di dalam Di pinggir jendela. Iya, pinggir jendela. Pinggir jendela sama yang di atas Mari. Nah itu teh muncul si sosok-sosok yang ketiga ini teh berbarengan atau misalkan munculnya teh yang di dekat jendela dulu atau yang di atas mari dulu atau misalkan hampir bersamaan. Yang pertama muncul yang sosok wanita yang lagi duduk di lemari keur ucang anggil kitunya didinya ta eta hiji terus pas udang deui anu ucang anggil di luar geus eueuh geus saleungit an aya 2 sosok anu nu keur ulah di gigir jendela jeung nu hideung eta Jadi tadi kan Opa bilang ada 2 sosok setelah sosok kuntilanak yang muncul. Nah, kalau untuk sosok perempuan yang kedua itu kan anak kecil ya. Itu di dalam atau di luar? di dalam Di dalam kamar. Di dalam kamar. Terus satu lagi yang mau saya pastiin sosok laki-laki itu yang ya kalau kita sebut saja itu genderuwo itu di dalam atau di luar? di dalam dia tetap hadapan lah Dan di dalam jarak antara kamu dan sosok itu dekat banget. Terus situasi kamar sampai kamu bisa melihat sosok-sosok itu tuh situasi kamar tuh gelap atau terang gitu. Soalnya kan dari penuturan kamu tuh kamu bisa tahu gitu ini perempuan, ini laki-laki. Coba kamu jelasin di kamar kan gelap dimatiin dah lampuna kan kamar opa teh deket jeung ruang tamunya ruang tamu teh diurungkeun lampuna teh nu caang lah jadi kan tinu sela-sela caang teh pasti norot ka jero nya tadi dinya ada lumayan lah ketingali sebenarnya mah di kamar mah poek tapi cuma aya bantuan cahaya ti lampu ruang tamu bisa ketingali. Berarti situasi kamar kamu itu gelap kan? Iya. Tapi itu sepenuhnya gelap gini kan. Jadi Jadi ada agak cahaya di ruang tamu.
Oh iya, dari ventilasi gitu ya. Terus eta kan kejadian teh pas opat bobonya. Bobotnya kan si Opi, saudara gitu. Nah, ari si Opi henteu mengalami nanaon tuh teh, cuma opa unggul. Si Opi pules pisan tidur. Pules teu bangun-bangun di sakumaha ditowel ku suku ge nya ku leungeun di kitu ditepak lah. Teu udang-udang. Malah siget gibra we kerek gitu. Sosok itu ngomong nggak? Maksudnya dia berbicara apa gitu? Enggak ngomong, cuma ketawa. Ketawa aja. Cuma menunjukkan ekspresi. Ya. Kan pas Teh Opa nanya ke kakek Teh Opa, katanya kan si sosok ini teh udah ngikutin dari pas Teh Opa ke pemakaman itu. Nah, sama diikuti itu Teh Opa ngerasa kayak ada efek apa gitu ke diri Teh Opa selama diikutin. Pas ngerasa kayak berat aja gitu, punduk agak berat, terus suasana tuh pinginnya sendiri yang di kamar yang sorangan mau anu ngaganggu, pokoknya yang di kamar sorangan we si Opi ka kamar ge asa ka ditulah lah yang sorangan lah. Pas hari itu setelah kejadian kamu lewat kesulitan. Anu membuat si sosok eta nuturkeun opa teh berarti karena nah kitu ka opa nuturkeun teh nahan henteu ka si Opi gitu. Nah pedah opa mah aya kumanya atau pedah pas itu teh opa teh keur ngalamun atau ngaganggu selain ti tadi kan opa gandengnya opa teh seserian cenah di kuburan teh selain faktor eta teh naon pedah opa mah rada babari gitu orang nate geuningan babari ka etaan kuno karari itu atau kumaha? Emang rada sensitif lah soalnya di kerleutik oge nempo nu kitu. Mas pernah nempo nu kitu. Pernah sekali nempo nu kitu. Oh jadi lain pengalaman pertama sih, tapi geus temen lah. Muka dua kalian. Atau nu katidu kalian lah. Apa? Jadi opa teh emang sensitif gitu terhadap hal-hal yang sensitif gitu. Bisa dibilang sensitif. Setelah kejadian ini kira-kira ada efeknya nggak buat diri sendiri gitu, atau misalkan kamu ngerasa lebih apa? Kalau biasanya nih ya, kalau orang yang sensitif itu kan setelah mengalami suatu kejadian pasti setelahnya tuh suka ada efeknya gitu loh. Emang suka. Nah, itu apa efeknya buat kamu, Pak? Sering erup-erup. Terus menurut kamu kalau sensitif kita sebut dengan kemampuan, apakah itu makin bertambah peka atau gimana? Bisa jelasin nggak? Semenjak kejadian eta aya nu nuturkeun ti ka sejak itu. Lumayan peka sih misalnya datang ke hiji tempat anu kosong gitu sih gaya ngerasa we aya di gigireun teh aya lah sok ada peka lah kan situasi nu kali itu peka kan pas peka-pekana pas masuk SMA peka pisan temen berarti intensitasnya lebih tinggi sejak kamu ngalamin kejadian yang di kuburan itu. Dari situ ke arah sini lebih sering. Bisa nyebutkan coba kejadian saacan kuburan ieu saacan anu pertama banget kira-kira opa ngerasa di nah urang bisa nonton kieu, nah urang bisa apal kieu. So, kira-kira aya tuh keur mimiti pasnya iseng-iseng we pas pulang ngaji nah aya pocong ya mana sih yang nempo kan
sok nya ku opanya di heureuy-heureuy mana bohong meureun pocong mah ge aya. Nya kurang nya sompral kitu nya. Efek aya bener, pocongna aya nangtung. Di dinya mimiti bisa teh di dinya. Jeung ke mimiti apalna bisa teh pas nya di bejaan we ku si Aki. Mun nya Neng bisa lah. Tapi dah siga nu henteu sih dah jarang nempo, paling ge nempo oge mah teu nempo tapi kadang henteu, nempo kadang henteu gitu. Jadi lain anak indigo bisa gitu. Berarti opa mah cuma hatinya peka we merenya henteu bisa nempo secara rutin, secara Nah, sering. Mun misalkan ibarat nama mun tombolna keur on nya on meureun, tapi lamun keur off nya off gitu. Gitu. Soalnya kan aku pernah dengar dari ada yang dari aku juga tahu dari salah satu channel YouTube juga. Katanya kalau misalkan anak indigo sama yang sensitif itu ya beda, maksudnya beda tuh kalau anak indigo mah istilahnya dia kapan aja bisa lihat kan. Iya. Kalau misalkan dia mau lihat apa ya dia bisa lihat gitu. Istilahnya mah antara dunia dia dengan dunia yang sebenarnya itu benar-benar bersinggungan. Kalau misalkan orang yang sensitif mungkin enggak setiap saat dia bisa lihat yang kayak gitu. Tapi mungkin kalau untuk tahap hanya merasakan mungkin ya lebih peka daripada orang yang biasa. Cuman kalau kita bilang untuk melihat gitu, itu mungkin agak jarang gitu ya, maksudnya nggak sebanyak kita ngerasain gitu, nggak sebanyak orang indigo bisa lakuin gitu kan. Ya mungkin dari kru Jaksunya ada yang mau ditanyain ke narasumber kita kali ini. Sejauh ini sosok apa yang menurut saya Opa paling serem? Pocong. Kapan dan gimana? Waktu itu di kamar lah. Ya pertama sih waktu kecil lihat pocong. Terus kan eta mah waktu kecil ya lupa lagi. Nah pas waktu SMA lihat pocong di kamar ada 2 lagi berdiri. Itu pas pisan ngadap muka. Nah, gini, sekarang kita mau nyusulin lagi. Kan dari tadi Opa tuh kan bilang nih, kejadian yang ada muncul 3 sosok itu kan di kamar. Di kamar, oke. Terus barusan Opa cerita lagi ada sosok pocong. 2 di kamar juga. Iya. Kira-kira sebanyak apa sih kejadian di kamar? Apa? Banyak sih, ada pocong, ada sosok hitam tinggi, terus ada sosok wanita hitam ngajak kayak mau ngajak main gitu. Sini kayak gitu, dia bilang gitu. Terus emang rumah ini tuh maksudnya ada apa gitu, punya sejarah apa sampai bisa sesering itu, ataukah rumah ini merupakan salah satu persimpangan jalan mereka gitu kan? Ada yang pernah bilang gitu kalau rumah tuh jangan dibangun di kayak perempatan jalan mereka gitu, jangan. Rumah ini punya sejarah apa gitu sampai bisa muncul kayak gitu? Rumah ini tuh ya patilasan kuburan tapi nggak dipindah-pindahkeun gitu nama, terus dibuat rumah lah. Sama kan di pinggir kamar Opa kan ada kolam ya. Nah itu kolam teh bekas WC. Jadi waktu itu mah pernah di deket kamar kan Opa tidur ya malam, di deket kolam tuh suka ada yang nyikat baju, kesek kayak nyikat aja gitu. Terus sama kakek dipindahin, jadi nggak ada lagi. Tahu itu kira-kira sosoknya apa? Nggak tahu. Katanya mah itu tuh ya kuntilanak gitu.
Soalnya mama kalau maghrib suka nyikat sepatu di sana, jadi mungkin dia liatin, mungkin ya diturutan. Ini ngebahas tentang kuntilanak ya. Menurut saya ini ada hal yang menarik dari sosok kuntilanak ini. Kan setiap sosok perempuan yang muncul kadang suka diidentikan dengan yang disebut kuntilanak. Itu kalau misalkan dari apa yang saya lihat gitu, apa yang saya dengar gitu, itu kan beda-beda banget bentuknya sebenarnya kuntilanak. Iya, beda-beda. Kadang ada kuntilanak tuh yang badannya besar, Ada yang lebih besar, ya posturnya lebih besar, tinggi. terus rambutnya tuh bukan rambut perempuan, ngerti nggak? Ngerti. Kasar gitu loh, Kayak kayak ijuk. Nah itu ya kayak gimbal gitu, ke kasar sampai, kayak gimbal. sampai melebar, lebih lebar dari badannya. Nah kira-kira Opa pernah nggak nemu kuntilanak yang dengan model demikian, atau Opa bisa jelasin kuntilanak yang ada di kamar Opa tuh seperti apa? Yang besar kayak gitu mah nggak pernah lihat, cuma amun kayak di kamar Opa mah ya kayak ibu-ibu mbak-mbak gitu, ya biasa, kuntilanak biasa, tapi nggak pernah apa ya, nggak pernah maksa gitu, paling dia cuma nampakin udah. Hilang. Rambutnya juga biasa, cuma emang menggunakan baju berwarna putih. Iya, putih. Untuk wajahnya sendiri nggak pernah normal berarti ya? Normal gitu. Normal aja gitu, kayak perempuan gitu. Satu lagi yang menarik, tadi Opa nyebutin ada pocong. Iya, pocong. Pocong juga setahu saya itu bentuknya Beda-beda. Beragam banget kan. Ada yang sama, ada yang ukurannya besar banget, terus ada yang kelihatan mukanya, dan ada yang enggak, ada yang cuma setengah kelihatannya. Kayak tahu nggak kalau misalkan guling gitu loh, cuman ininya doang. Iya, cuma kepalanya doang, ya. Tapi kebukanya bisa kelihatan mukanya cuma sedikit gitu loh, ngerti nggak? Oh, ngerti. Nah, terus volumenya juga volume si tubuh teh beda-beda. Jadi ada Kerempeng. bener, ada yang jadi cuma kayak kelihatan kain doang, ngerti nggak? Nah, sama ada yang emang berisik banget, berisik. Kira-kira apa lihatnya gimana? Opa mah pernah lihat paling yang badannya doang, terus sama yang kepalanya doang. Tapi mukanya ada, tapi nggak setengah gitu, nggak ada, tebal gitu. Dia menatap gitu. Ada mukanya? Ada mukanya ada. Serem banget. Atau rusak kah? Rusak, keriput, hitam terus ya? hitam nih. Keriput. Nah, itu kenapa bisa ada di kamar Opa? Nggak tahu. Nggak dikasih tahu sama kakek. Nanya juga nggak dikasih tahu. Atau emang ada di kamar Opa? Sosoknya tuh suka berubah-ubah, kadang pocong, kadang yang tinggi besar. Nggak tahu, tapi kata kakek mah itu kene wae gitu. Sosoknya teh. Nggak tahu. Untuk sebelum kemunculan pocong ini, kira-kira ada nggak maksudnya tanda-tanda gitu, maksudnya kayak bau atau tanda-tandanya ya kayak gelisah gitu, kayak gak bisa tidur, terus panas ya, tubuh tuh panas, terus ya nggak bisa pokoknya. Tapi pernah nggak kira-kira di kamar gitu nyium bau apa gitu? Nyium bau, paling nyium bau hanyir doang, udah hanyir doang. Hanyir ya? Ya, hanyir. Kalau saya pernah, nggak tahu ya ini saya entah karena kebanyakan nonton film atau apa, cuman saya tahu dari film katanya kalau kita mencium bau yang aneh gitu, emang di tempat itu tuh
banyak banget hal yang negatif, dan yang hal-hal yang itu tuh jahat gitu, maksudnya berniat untuk mengganggu. Iya, soalnya mencium bau itu bau hanyir ya. Pas esok-esokannya tuh ya sering diganggu aja gitu, terus sampai bilang sama kakek ini gimana, sering malam-malam tuh sering kebangun, sering diganggu ini gimana. Terus ya kakek ya datang ke kamar, terus ya buat bersihin kamar. Alhamdulillah enggak lagi, terus tapi ke hari esoknya ada lagi, nggak tahu. Oke. Terima kasih banyak Papa buat semua ceritanya. Ya, sama-sama. Mulai dari cerita ya, kita terus pengalaman juga, kita sharing juga apa yang kita tahu. Iya. Mungkin cukup sekian ya acara sharing kita. Opa bisa tutup kok dengan apa? Mungkin Opa mau nyampein pesan atau apapun lah itu. Pesannya ya pokoknya jangan, kalau lihat yang kayak gitu jangan takut, terus harus baca-baca, terus kalau misalnya ada sering kejadian gitu tuh kita tuh harus ningkatin ibadah kayak sholat, ngaji, tingkatkan terus. Pokoknya jangan sampai enggak, kalau misalnya ada yang kayak gitu terus kita enggak ngaji, enggak sholat, itu malah makin jadinya makin itu. Jadi intinya harus percaya, pokoknya percaya sama Allah, kalau Allah itu jagain kita, terus kita harus ya sering beribadah lah supaya dijaga, dan sering berdoa pas waktu tidur. Udah, itu aja. Assalamualaikum.